sore peting nu kabayangan si eta segala anu katempo nah jadi si eta kabayang tengah kanana kabayang tarikanana teu bisa dicaritakeun geus teu bisa digambarkeun teu paduli duit beang teu karasa teu paduli panas hujan teu dirasa teu paduli hideung beungeut ku cakawan teu paduli pamajikan sering ngawak-wak. Duh Gusti geuning kieu rasana jalma anu eukeun kaedanan mancing kakap. Duh Gusti naha kieu rasana unggal poe ukur ngabayangkeun lauk kakap teu inget lembur poho kadulur ngan kade omat